Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Syekhun Al-Mukarram pengasuh pondok pesantren Al-Faruq kali Kulawati anu kusikurin demi hormat, mudah-mudahan Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintahan di atas satu hingga bawahan anu hadir, tokoh masyarakat, para tamu undangan, hadirin wal hadirat, dan biasa bu hari acara kieu masuk ayat 2. Ayah hadirin, ayah hadirat, pami hadirin mah hadir in di lebet, pami hadirat mah hadir out di luar. Tunggu di emper masjid, di emper majlis eta mah hadirat, hadirna di luar. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalam Sahih Bukhari diriwayatkan suatu malam sahabat Mu'ad bin Jabal sholat isya sendirian di masjid. Selesai takbiratul ihram, datang makmum di belakang. Mu'ad bin Jabal tahu ada makmum di belakang, tapi saking semangatnya beliau sholat, di rakaat pertama setelah membaca Al-Fatihah, Mu'ad bin Jabal membaca surat Al-Baqarah. Di rakaat kedua setelah Al-Fatihah, beliau membaca surat An-Nisa. Stres makmumna, akhirnya makmumna kabur, teu beres berjamaah sareng Mu'ad bin Jabal. Selesai sholat, Mu'ad bin Jabal tahu ada makmumnya yang minggat, amok teu balik, manya berjamaah kabur. Jika orang Cicalengka, wah ada pengajian kita. Sana Cicalengka, iya ibu imah Cicalengka anu di Amerika, Chicago. Keesokan harinya sampai kabar pada telinga si makmum tadi bahwa Mu'ad bin Jabal memarahi dia. Ngaraos isin diseselan ku salah sawiyo sahabat cerdas baginda Nabi. Akhirnya si makmum ini curhat, lapor, mengadu kepada Rasulullah SAW. Ya Rasul, abdi teh sanes alim berjamaah sareng Kang Mu'ad teh. Terus kunaon bejana kabur? Atuh da ya Rasul bayangkeun rakaat pertama maca Al-Baqarah, rakaat kedua maca An-Nisa, da abdi teh seueur ka peryogian. Rasulullah dipanggil Mu'ad bin Jabal apa? Klarifikasi. Taat, sini. Benar apa yang disampaikan orang ini Mu'ad, bahwa tadi malam kau mengimami sholat membaca Al-Baqarah dan An-Nisa? Betul ya Rasul. Giliran Rasulullah ibu anwara amok Rasulullah Mu'ad. Saur Rasul, anta munafir ya Mu'ad, kau itu penyebab orang lari dari agama Allah. Orang ini tidak mau berjamaah karena kau terlalu lama membaca surat di dalam sholat. Kenapa kau tidak baca surat Al-Lail, Ad-Duha, Asy-Syamsi, atau jika orang NU kulhu dimakan maca Al-Baqarah? Dari hadis ini ibu bapak kita bisa mengambil pelajaran natepang berjamaah wae teu kenging lami pokok ceramah itu eta isina nama. Ayeuna tos jam 3 kirang saparapat, kinten kita tuh kita pun sabaraha? Jam 5. Dugi ka jam 5 mah sanis pangaosan, penganiayaan. Widi ka Syekhuna Al-Mukarram da asar jam 3:20 menit. Widi asarna urang rada akhir ya ibu. Kan da biasana ge salat asar mah 4:30 ya. Sok modus di norok apa mitos akan teh. Oh biasa nage sholat asar 4:30.
biasa dah jam 5 gen asar kene ya Pak. Nabi ditaros ke para sahabatnya, ya Rasul, amal apa yang paling afdol di dalam Islam? Kata Nabi, sholat pada waktunya. Sholat pada waktunya. Siapa yang mengingkari jam 5 masih sholat, masih waktu asar, laras deh. Larang tuh aya pun lanjut kajian dari ahli basul masail gitu kan. Jam 5 teh eta masih waktu asar. Ya kan santai ibunya. Asa kabela. Tapi teh lah. Widi ala asar adalah anu bade ngupingkeun hatur nuhun. Cenah tuluh bade pulem mangga. Bade dugi kaberes hatur nuhun. Badai mulai dipayun, maka saya itu bukan tipikal orang yang takut ditinggalkan jamaah. Kan sok aya mau balik nusian ditinggalkan jamaah, Pak. Akhirnya nyingsieunan jamaah. Dosa anu pangaosan mah dihapunten sadayana ku Allah. Kamana dosana dibikeun kanu balik ti heula. Nah, eta mah mau balik nusian ditinggalkeun jamaah. Abdi mah santai. Wabil khusus kersana pun lanceuk kana Syekh Abdul Aziz ya dan doa di sadayana mantena gaduh maksad sanes kangge mantena tapi kangge nyana kamaslahatan kangge sadayana kangge umat mudah-mudahan anjeunna sing janten ulah meunang da aya nu meunang tapi teu jadi aya mah suarana paling banyak tapi teu jadi karena aturan partai. Nah, ngadoa teh mudah-mudahan kersana pun lanjut Kang Asep Abdul Aziz sing jadi. Amin. Dari menang mah belum tentu jadi. Jadi rada lalak kayaknya Asep Abdul Aziz jadi. Ibu bapak hadirin sadayana, aya dua tema, hiji tentang Isra Mi'raj, kedua tentang hari lahir ke-98 Nahdlatul Ulama perhitungan Masehi, tepat tanggal 31 Januari. Nah, NU lahir di bulan Rajab. Nanti kita akan kaji spirit Isra Mi'raj, Pak. Katawis jelas di dalam bab Nahdlatul Ulama. Perkawis Isra Mi'raj simpuring yakinlah da alhamdulillah pakarsa ibu bapak dugi ka ayeuna Isra Mi'raj mah teu acan aya perodihan Pak. Ti abdi nuju TK dugi ka ayeuna Isra Mi'raj mah kitu. Mina Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa ka mana? Gede bage. Gede bage ka mana? Ka Sidratul. Salah sawiya hikmah terbesarnya diwajibkan sholat 5. Jadi saya tidak akan bahas itu, sudah terlalu sering. Saya ingin mengajak dulu sepintas, meskipun Rajab tahun kemarin saya sampaikan di tempatnya Ketua MUI ya. Ayah menghadir ibu, ayah para bodoi. Kita akan ulang sepintas ya. Tahun kemarin saya kaji panjang lebar. Isra Mi'raj itu ibu bapak tidak terjadi ujung-ujung. Banyak kejadian yang melatar belakangi kenapa Isra Mi'raj ini terjadi. Disampaikan oleh Ibnu Hisham dalam Syirah Ibnu Hisham. Baru 7 tahun Sayyiduna Muhammad jantan Nabi, musyrikin Quraisy mengambil langkah yang belum pernah terbayangkan, belum pernah dilakukan oleh para pendahulu Quraisy. Langkah itu dinamakan boikot. Ibu terang boikot. Embargo uningan. Ari diparak terang. Nah, diparak embargo. Jadi musyrikin Quraisy mengumumkan di Ka'bah, diviralkan di media sosial, na Facebook, na WA, bahwa bagi suku Quraisy dan suku yang sedang berkoalisi dengan Quraisy dilarang melakukan interaksi dengan umat Islam.
dilarang melakukan transaksi jual beli, dilarang melakukan pernikahan dengan umat Islam. Antap umat Islam. Lalu Abu Thalib melihat kalau kaum muslimin di tengah embargo ini masih berada di Mekah, ini sangat beresiko bagi keselamatan nyawa. Akhirnya Abu Thalib berinisiatif membawa kaum muslim ke satu tempat yang dikira aman, namanya Syi'ib Abdul Muthalib, Lembah Abdul Muthalib. Bagi ibu bapak nusok jarok kantos jarok ka Mekah kirim umroh sareng kersana pun lanjut kang dadi kantos di Mekah ningali Jabal Abi Qubais, tempat istana raja. Nah di bawahnya itu ada ngarai, ada lembah yang kering kerontang curam, di sanalah namanya Syi'ib Abdul Muthalib. Didinya umat Islam Pak 3 tahun lamanya dilaparkan oleh musyrikin Quraisy. Muhammad Hussein Haikal meriwayatkan kengerian yang dialami oleh umat Islam di lembah itu. Kalau sore menjelang itu terdengar sayup-sayup ke Mekah itu jeritan anak kecil yang meronta-ronta kelaparan karena air susu ibunya kering. Setiap fajar menyingsing, orang di lembah itu harus rela mendengar kabar salah seorang keluarganya wafat karena kelaparan. Kaum muslimin dilaparkan selama 3 tahun. Musyrikin Quraisy nyimpen bala tentara preman-preman Pak di perbatasan lembah itu untuk menjaga jangan sampai ada bahan makanan masuk ke kaum muslimin Pak. Ayat tukang sosis diusir, ayat tukang cilok dicarekan, komo ayat bahan segan hati ayat bororek dikirim di taksi. Jadi kaum muslimin berada dalam kengerian yang luar biasa. Bujeng-bujeng dilaparkan 3 tahun ibu kamari urang PSBB, PPKM dan sababaraha bulan ributna luar biasa. Ini kaum muslimin 3 tahun dibiarkan kelaparan oleh musyrikin Quraisy. Bahkan banyak para sahabat, salah satunya Abdurrahman bin Auf, harus bertahan hidup dengan memakan rerumputan yang ada di sana. Sayyiduna Muhammad sebagai pimpinan umat ngaraos sedih, ngarah acak manana ningali kaum muslimin bergelimpangan kelaparan. Diceritakan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib, suatu hari di tengah lembah itu Nabi termenung bersedih hati. Sumping Siti Khadijah ditaros ku Siti Khadijah tekang kunaon jika tu gabun, kunaon jika galau. Saudara Rasulullah, kau tahu ini adalah tahun paceklik bagi kita. Hartaku telah habis untuk BLT kaum muslimin. Hartaku habis untuk penyediaan bahan makanan kaum muslimin. Jangan sok sana mas dijaga ku preman-preman Quraisy Pak. Masih ada beberapa orang yang berhasil menyelundupkan makanan ke lembah itu dengan harga yang berlipat ganda. Harta Sayyiduna habis. Saur Siti Khadijah mantena ngempelkeun para sahabat. Abu Bakar, Khadijah mengumpulkan kami sahabat-sahabat senior, lalu Khadijah melucuti semua perhiasannya. Cincinnya dibuka, gelangnya dibuka, kang kalungnya dibuka, Shopee Pay-nya disimpan, ATM-nya disimpan, sertifikatnya. Lalu kata Khadijah, saksikan, ini adalah hartaku, aku serahkan seluruhnya kepada suami. Beliau boleh menafkahkannya atau menelantarkannya. Abdi maktos tengah gaduh-gaduh deui. Disinilah Kang Ajengan tadi terkenal Khadijah menafkahkan seluruh hartanya untuk perjuangan dakwah. Di sini di lembah Abdul Muthalib 8 dan 9 tahun setelah Rasulullah di wisuda janten Nabi. Jadi tekenging ayat anggapan Rasulullah teh nyalinung ka gelung. Ibu terang nyalinung ka gelung.
Nyali muka gelumpe hidup dibiayai oleh istri. Naudzubillah min. Nabi itu suami terbaik. Salah satu kewajiban suami menafkahi keluarga. Kabayang ku ibu bapak, kalau Nabi sebagai suami tapi nafkah keluarga ditanggung oleh istri, di mana Nabi menaruh wajah sebagai suami? Nabi yang membiayai Khadijah itu, ibu. Nabi kita itu kaya raya. Tahun kemarin sudah saya absenkan harta kekayaan Nabi. Hilaf tuh, ibu. Nabi itu punya 5.736 ekor unta. Nabi punya 10.640 ekor kambing. Nabi punya 13 bidang tanah yang di dalam Sahih Bukhari juz ketiga ada kitabun nafaqah. Di bawahnya ada bab habsur rajul kutasanan ala akli. Disampaikan dalam hadis itu, satu kali panen dari satu bidang tanah di Bani Nadir, Nabi mampu menyetok makanan pokok keluarga selama 1 tahun full. Sekali panen tisa blok ekonomi keluarga aman setahun. Acan 12 blok tuh maknya nuk itu balangsak. Sawit namanya Nabi murah kali. Murah kali mah iya teh berarti normal. Upami murah kali aktif, alhamdulillah sanes bangor normal. Justru ibu kudu sedih upami gaduh murah kali cali gue di juru bari molong. Buah eta teh setanti. Kan alim murah kali. Ku hadir lagi alhamdulillah. Kayak dicatat. Ngan lamun aya emak nanu kieu akare kita mah pangku alun ke keluar. Kena urang kali. Saya lah. Jadi Nabi itu kaya raya. Ya, Nabi itu kaya raya. Imam An-Nawawi Kang Dadi dalam kitabnya Fathus Somadil Alam beliau mengancam mani takoda anna nabi fakir minal mal, siapa orang yang meyakini bahwa Nabi Muhammad miskin, dia telah berdosa besar. Dosa besar meyakini baginda Nabi miskin. Nabi itu kaya raya. Imam Al-Qurtubi, penulis tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran, beliau menyatakan di dalam Al-Quran minimal ada 2 dalil bahwa baginda Nabi kaya raya. 1, Nabi haram menerima zakat. Beres? Nabi mah haram nabi zakat. Salah satu alasannya karena nabinya orang kaya. 2, Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari dakwahnya. Nabi dilarang oleh Allah menerima bayaran dari ceramah-ceramahnya. Tapi mohon dicatat, nu dilarang teh nabinya, ibu. Ini di garis bawahi. Yang dilarang itu anis-anis nabi mah teu aya larangan, Pak. Kenapa dilarang? Wa wajadaka ailang fa'alna. Karena Allah yang telah mengkayakannya. Nah, jangan singkat cerita, 3 tahun berlalu, kita percepat ya ibu. 3 tahun berlalu, umat Islam selesai diboikot, selesai diembargo, kembali ke rumah masing-masing. Sukacita menggelayuti perasaan setiap umat Islam. Mulai dari ke Mekah, Pak. Tapi belum beberapa saat kebahagiaan itu dinikmati, kembali Allah menguji kesabaran kaum muslimin. Ummul Mukminin Khadijatul Kubra, istri tercinta Sayyidina Muhammad, karena Siti Khadijah temena hidup biasa dalam keberlimpahan, tiba-tiba harus berdampingan dengan kelaparan selama 3 tahun. Secara manusiawi kesehatan Siti Khadijah turun drastis, Pak. Jantan ketika Siti Khadijah mulai ke bumi di lembah itu, Khadijah sakit parah, Pak, yang menyebabkan kewafatannya. Sayyidina Muhammad kembali dirundung duka, kehilangan istri tercinta, istri satu-satunya, tempat beliau berbagi suka dan duka.
tempat beliau mengadu ketika kesepian. Siti Khadijah pupus. Sayyidina Muhammad sedihna luar biasa dikandung pupus ku Siti Khadijah. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dikenal dalam sejarah itu dengan tahun duka cita, di mana baginda Nabi sedihna luar biasa dikandung pupus guru jantung bojo. Bu, upami ibu mawak pipayun, kira-kira salaki ibu sedih atau bunga? Bunga. Kabayang ibu karek beres ditanglilkeun tujuhna, si bapak teh nyauran kurang kali istri pangageun teteh ka dieu. Ayeuna si mamah geus almarhum, bapak titi lamun jaga teteh dewasa, lamun jaga teteh jadi istri kade ulah seperti almarhum si mama. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gawe hate ngarudegkeun hate bapak. Tapi alhamdulillah pitulung ti Allah si mamah teh pondok umur. Ta eta teh pertolongan ti Allah ka bapak, dan lamun si mamah panjang umur, jigana penderitaan bapak bakal leuwih panjang ya. Sok ayeuna karek saminggu si mamah innalillahi, tuh tensi darah bapak jadi normal kan ayeuna. Ibu hayang dipikadedeun ku caroge sapertos dipikadedeun na Siti Khadijah ku Rasulullah. Kalau mau saya tanya, Siti Khadijah sareng Rasul benten sabaraha tahun yuswana? Belah dia mah melempem. Belah dia mah ayah puluh. Tapi ayah itu deket pantau katingali, lain ngajawab, kalah ngaharewos ka dieu. Antep tong dijawab dan pengen dibejaan. Ketika Siti Khadijah ditikah ku Rasul, yuswa Siti Khadijah 40, yuswa Sayyidina Muhammad 25, jantan Khadijah 15 tahun langsung sepuh. Tapi ibu, saya baca dalam riwayat sahih, ini kitabnya Wafa'ul Wafa' di Akhbari Daril Mustafa kitabnya. Di sana disampaikan, upami Siti Khadijah caling areneng sareng Rasulullah teu katawis benten yuswa. Jika saumuran, apa maksudnya? Siti Khadijah katawis 15 tahun langkung ano. Kunaon? Karena beliau adalah istri yang pandai merawat diri sehingga tampak 15 tahun lebih muda. Tapi contoh ibu, hari ibu-ibu masa balik nanya, ibu jeung salaki teh beda 5 tahun. Kolot salaki calik ngaremet, da eta jiga kolot ibu. Kami sahur marurang kali manu gitu teh ibu-ibu bermutu, bermuka tua, udah kalah seri kan. Ayo mikir, ya makalah aku abdi pisan. Mawi ka ibu-ibu, contohlah Siti Khadijah, istri yang pandai merawat diri agar suami tidak melirik ke lain. Ibnu Katsir meriwayatkan baru 35 hari Siti Khadijah pupus, Nabi belum hilang kesedihan dalam hatinya. Kembali Allah menguji kesabaran kekasihnya, paman sekaligus orang tua yang merawat, membela, menjaga Nabi sejak kecil sampai saat itu. Abu Thalib pupus, kembali Nabi dirundung duka. Ketika Abu Thalib jumeneng pak, musyrikin Quraisy tak berani melukai sang Nabi. Musyrikin Quraisy tak berani menyentuh kulit sang Nabi selama Abu Thalib menang. Wanita teh dina medsos we ka Rasulullah. Dina WA, dina Facebook wanita. Dari dunia nyata mah teu wani. Kenapa? Nabi berada di bawah penjagaan Abu Thalib. Tapi ketika Abu Thalib wafat, musyrikin Quraisy seolah-olah tidak ada halangan untuk melukai sang Nabi. Diriwayatkan oleh Ibnu Hisham, suatu hari Nabi pulang dari Masjidil Haram, di tengah jalan ada preman Quraisy yang melemparkan kotoran unta tepat di wajah sang Nabi. Rasul mulih ke bumi, nah dibukakan pantau ku Siti Fatimah,
katawis pamenterama nu sakitu dimuliakeunana harus berlumuran kotoran unta. Siti Fatimah teh ngagenggeui mersihan pamenteur Rasulullah. Saur Rasulullah Fatimah baheula mah keur aya Abu Thalib, Quraisy teh wani ieu ka bapak teh. Ayeuna mah Abu Thalib tos pupus, Quraisy teh asa semakin wani ka bapak teh. Ah Fatimah kieu wae mah bapak teh rek pindah dapil. Bahasa ayeuna mah pindah dapil Rasulullah katanya. Asalnya dakwah di Mekah, tapi karena penolakan musyrikin Quraisy semakin menjadi-jadi, Nabi hijrah pindah dakwah ke Taif. Disampaikan di dalam berjanji, fa amma Taif yad'u Saqifan, Nabi berangkat ke Taif untuk menyeru masyarakat Bani Saqif. Falam yuhsinu bil ijabati kira, tapi orang Taif tidak mengindahkan seruan Nabi. Sanes nolak ngumpul Pak. Wa agrau bihi syufaha awal abida, mereka merapikan anak kecil dan hamba sahaya di sepanjang jalan yang dilewati Nabi. Fasabuhu bi alsinatin badiyah, mereka mencaci maki Nabi dengan cacian yang merendahkan. Disurakan Rasul sumping ka Taif eta. Sanes sungkul disurakan, waromauhu bil hijar, mereka melempari Nabi dengan batu, hatta hudibat bidima inaklah, sampai kedua sendal Nabi merah berlumuran darah. Kami suruh bahasa orang Tasik ma Rasulullah titirah ngadon kancil, terang ibu titirah ngadon kancil. Hijrah ke Taif dengan harapan ada suasana baru, tapi yang Nabi terima di sana jauh lebih mengerikan daripada yang beliau terima di Mekah. Nabi teh jalmi gaduh mana gaduh perasaan. Summa ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Makkah hazina. Nabi teh muli dari ka Mekah dalam keadaan nestapa, duka, sedih luar biasa. Baru beberapa langkah Nabi meninggalkan Taif, kaki mungil Sayyiduna yang berlumuran darah tak mampu melangkahkan kaki kembali ke Mekah. Beliau amruk di perbatasan Taif, tak mampu beliau melangkahkan kaki. Ngagenggeui Rasul di Taif, munajat ke Allah, munajat yang menggetarkan arasnya, munajat yang membuat para malaikat marah semarah-marahnya. Kata Nabi, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas ya arhamar rahimin anta rabbi wa rabbul mustad'afin. Panjang doa. Saur Nabi, ya Allah, hanya kepadamu aku adukan keluh kesahku. Engkau adalah Tuhanku dan Tuhan orang-orang yang lemah. Ya Allah, abdi mah makhluk lemah, di pasihan ujian sakieu oge terasa berat aku pikul. Ya Allah, abdi mah geus teu daya teu upaya, geus teu dihargaan ku jelema teh mangga nyanakeun risalah ya Allah. Yang penting illam takun ghadiban alayya fala ubali. Nu tangtos mah Gusti teu bendung ka abdi cekap kange abdi. Jatan Nabi itu sudah berada di titik terendah dalam kehidupannya. Pesimis Pak Nabi yang menghadapi masa depan. Netek semplek nincak. Fasa'alahul malakul jibali fi ihlaki ahliha zawil aswabiyah. Para malaikat datang memprovokasi Sayyidina Muhammad. Muhammad, Allah telah mengizinkan kami untuk mengabulkan apa yang kau pinta ditimpakan kepada orang Taif. Sok nyuhunkeun ka Allah Muhammad, rek dikumahakeun orang Taif teh kumaha? Rek dikirim virus corona atau rek dikirim bang ngemok ngarak riut orang Taif. Sok nyuhunkeun ka Allah Muhammad. Apa kata Nabi? Faqala inni arju ayyukhrijallahu min aslabihim mayyatawalla. Enggak malaikat, meskipun orang Taif telah berbuat nista kepadaku, tapi aku masih tetap berharap mudah-mudahan isu pageto ayat anak keturunan mereka yang memeluk Islam. Kalau kau binasakan mereka hari ini, sirna sudahlah harapanku agar orang Taif memeluk Islam. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun, kata Nabi. Teladan terbaik dari Sayyidina Muhammad. Lisan anjeuna teu acan kantos nyuhungkeun agam, belum pernah melaknat kepada kita umat. Sayyidina Muhammad teh dedeungnya ka urang umatna. Maknya urang sesama umat Nabi Muhammad seri hujat, silih laknat, silih doakeun goreng hanya karena beda pilihan.
ayeuna keur usum pemilu beda pilihan mah wajar keun rek kanu kumaha kanu hejo kanu beureum kanu belang keun nu penting mah tanggal 14 Februari urang ieu nyolokna sarua Kakang Asep Abdul Aziz setuju? Keun beda pendapat mah biasa nu penting tanggal 14 Februari nyoblosna saru itu nggak jadi kampanyenya ini. Oke, lalu Allah menunjukkan janjinya fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra pamisal kang ajengan tadi mah tina Johar Makmun Johar Makmun lamun aya kalimat nakir makrifat ciri makrifat teh aya alif lam diulang 2 kali nu kahiji teh nu kadua teh eta keneh al-usr kesulitan diulang dengan bentuk makrifat berarti kesulitan nu kahiji sami sareng kesulitan kedua eta keneh. Tapi kalau ada kalimat nakiro ciri na aya tanwin diulang 2 kali nu kahiji sami nu kadua. Yusron kemudahan diulang 2 kali dalam bentuk nakiro berarti kemudahan nu kahiji beda jeung kemudahan nu kadua. Terjemah enakna nama satu kesulitan akan dihimpit dengan 2 kemudahan janji Allah. Maka kurang dina hirup sok aya istilah ieu teh gampang-gampang susah. Gampangna sabaraha kali? Susahna gampang-gampang janji Allah. Gampangna 2 susahna da teu ngeunaheun ieu teh susah-susah gampang. Teu pantes eta mah. Nu pantes mah gampang-gampang janji Allah. Surah Allah teh kieu panginten Muhammad bageur ulah leutik hate. Dunia tidak selebar daun. Kalau di Mekah dan di Taif masyarakatnya membenci dan mengkhianatimu, ketahuilah di luar Mekah dan Taif jutaan kali lipat makhluk yang menghormati dan mencintaimu. Terpercaya, ayo kurang jalan-jalan Muhammad minal masjidil haram ilal masjidil. Untuk apa? Linuriyahu min ayatina. Untuk Allah tunjukkan sebahagian kecil dari tanda-tanda kebesaran Allah supados mana Sayyidina Muhammad semangat, optimis, bangkit kembali menyongsong masa depan. Tak pamisau baru datang Isra Mi'raj teh healing. Naon cenah Bu? Healing. Bapak terang healing. Kapungkur nuju alim geuningan Pak neme ada urang di musola sok pujian healing omah. Healing teh jalan-jalan. Nah, Isra Mi'raj teh healing agar hati Sayyidina Muhammad semangat kembali. Tah ieu teh Pak, upami Bapak di bumi ningali bojo teh semangat, galau, muruku sunu, boa-boa eta teh perlu. Da pamajikan urang teh lain magic kompak. Cicing we di imam. Laras teh Bu? Saben teh tas beres rajabah cek suami ibu teh mah geuningan urang teh perlunya healing teh nya atuh mah da ari nurutan healing cara Rasulullah minal masjidil haram ila masjidil aqsa berarti eta teh paket umroh plus Palestina. Bapak teh can mampu mampuna bapak mah minal masjid al faruq ilal al jabar healing teh keun ulah timbal mah kewe urang neangan di jalan aya rumah makan anu ngeunah cenah caritangan. Ibu pami suami nyarios kitu raos mimpi kali. Poin pertama kita bisa lihat, oh ternyata inti tujuan dari Isra Mi'raj Nabi itu untuk membangkitkan semangat, optimisme hati Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuan utama Isra Mi'raj ini terlihat di dalam lambang Nahdlatul Ulama. Di dalam lambang Nahdlatul Ulama Ibu ada bola dunia. Kata Pak Ridwan Abdullah, kenapa ada bola dunia? Satu, NU lahir di Indonesia, maka peta Indonesia ada di tengah-tengah. Tapi niat para ulama, para guru Nusantara
mendirikan Nahdlatul Ulama bukan hanya untuk Indonesia, tapi para kiai kita bercita-cita, berharap mudah-mudahan Nahdlatul Ulama bisa memberikan manfaat kepada seluruh dunia. Optimisme ini penting. Katingali jantan Kang Asep Abdul Aziz ulah leutik hate cenah batu mah geus nyiapkeun sabaraha akomodasi teh ulah leutik hate. Kita punya Allah yang maha segala, tidak ada yang mustahil ketika Allah berkehendak kun fayakun. Yang penting kita tetap husnudzon, roja ilallah. Ini penting Pak. Isra Mi'raj mengajarkan optimisme, semangat dalam menyongsong masa depan. Kedua, saur Imam Fakhruddin Ar-Razi, salaresna tujuan utama nama Mi'raj lain Isra. Enakna nama langsung Rasulullah Mi'raj, dan tujuan utama nama Mi'raj teh peryogi healing heula ka Masjidil Aqsa. Tapi kenapa ada Isra dulu sebelum Mi'raj? Kata beliau, Isra adalah perjalanan horizontal, lempeng minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, simbol dari hablum minan nas, simbol dari kehidupan dunia. Mi'raj adalah perjalanan vertikal, naik, simbol dari kehidupan akhirat, simbol dari hablum minallah. Jadi Isra Mi'raj satu paket mengajarkan keseimbangan antara hablum minan nas dan hablum katingali deui. Semangat Isra Mi'raj spiritna terlihat dalam lambang Nahdlatul Ulama yang diwakili dengan tambang ini. Tambang kali artinya hablun dalam bahasa Arab itu. Diikat dua kali ikatan teh. Satu simbol dari hablum minallah, yang kedua simbol dari hablum minan. Jabat simetris, seimbang. Artinya warga NU khususnya umumnya kaum muslimin harus seimbang antara hablum minan nas dan hablum minallah. Da aya jalmi anu hablum minallah nasae tapi hablum minan nasna goreng patut. Sholat getol Senin Kemis tara kaliwah seperti ibu-ibu di dia tara kalangkung Senin Kemis ibu. Alhamdulillah. Kan ada puasa namanya ulah dibedakeun. Pokokna mah tara kaliwat Senin Kemis tara kaliwat, tadarus getol, pangaosan getol, nyebar berita bohong getol, ngaragetan tatangga getol. Ta eta teh hablum minallah sae, hablum minanas awot. Lain jelema bener nu kitu teh. Aya deui sabalikna hablum minanasna sae, tapi hablum minallahna awot. Nyebarkeun berita bohong tah. Ngaragetan hate tatangga cara, salat cara, puasa cara. Eta teh hablum minanasna sae, hablum minallahna. Isra Mi'raj mengajarkan kepada kita keseimbangan antara hablum minallah dan hablum, mengajarkan keseimbangan tentang kehidupan akhirat dan kehidupan dunia. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Subhanallah. Ya, kehidupan kita sejatinya adalah akhirat. Kehidupan hakiki kita adalah akhirat. Tapi kata Allah, ulah poho dunia tepen dan ari perkawis kehidupan akhirat si kuring ngamakmum ka Sayyiduna Al-Mukarram ayat di urang jamaahna urang muridna tos sering diemutan kumantana akan ada hidup sesudah mati, akan ada akhirat sesudah dunia. Masa depan kita sejatinya di akhirat kelak. Kadek jangan lupa akan ada akhirat. Saya tidak akan bahas itu karena sering ku Sayyiduna nulangki dibahas mah kumaha urang hirup di dunia. Nah, jadi tema ayeuna mah urang fokus Isra Mi'raj ayeuna teh urang dunia. Siap? Dunia teh penting ibu. Dina doa ge urang bingung teh fi dunya hasanah kakarek wa fil akhirati hasanah. Dunia ini pemirsa buat santri teh mah muqaddimah.
akhirat adalah natijah hasil akhirat. Proses di dunia lamun urang rek perperan penting mana proses dan hasil? Penting proses. Dan masa depan urang di akhirat mah kumaha urang di dunia. Berarti meureun dunia teh lebih penting daripada akhirat. Serius. Da akhirat mah kari hasil. Ye urang soleh, urang berjuang, urang ibadah teh teu lami tepi ka maot ngan di dunia unggul. Geus maot mah pek teh teuing ibu arek jinah oge. Ye urang haram mabok teh tepi ka maot. Geus maot mah pek teh teuing rek dua dreum bir oge. Dunia itu penting loh. Nah ini yang jarang dibahas. Ya. Kan di urang masuk di singsieunan katanya doyo we dudun ya da dunia mah moal dibawa pae gitu nih. Sok sering ngomong gitu. Nah, dunia mah moal dibawa maut, harta mah moal dibawa maut. Sering. Tah kata-kata ieu anu nyebabkeun umat Islam teu maju teh Pak. Ya, akhirnya dunia dikuasai oleh mereka. Ya kenapa orang-orang soleh tidak menguasai dunia? Karena loba keyakinan dunia mah moal dibawa maut, harta mah moal dibawa maut, jadi tidak usah serius, santai akhirat. Catat, Nabi mah nyarios samulihna Pak. Nabi menyatakan dunia, harta harus dibawa mati. Nah, catat, harta, dunia, kudu kacana. Banyak hadisnya. Salah satunya hadis masyhur, idza mata ibnu Adam in qata'a amalu. Kalau manusia mati, selesai amalnya, terputus pahalanya kecuali dari 3 hal. Yang pertama apa? Sedekah jari. Kata Imam An-Nawawi dalam Syarah Sahih Muslim, sedekah jariyah dalam hadis ini maknanya wakaf. Cik ari wakaf ku seuri atau ku harta? Seri isodakoh ngan teu jariyah Bu. Sok sanaos ibu ketika di dunia tukang nyengir. Geus maot mah moal meunang pahala tina seurina da in qata'a. Tapi ketika ibu hidup di dunia, Allah beri kelapangan rizki, ningali santri Al-Faruq semakin banyak, kemudian prasarana kobong madrasah tidak memadai. Kenapa tidak diperluas? Terkendala tanah nu mahal. Hadir Bu Haji, Pak Ajengan, wios tanah kange kobong mah wakaf di abdi mangga sacekapna. Torojol deui hiji deui abdi mah Pak Ajengan atuh bagian mayar semena, abdi mah bagian beusina, atuh abdi mah bagian mayar anu ngaduna. Berpuluh bahkan beratus-ratus tahun mereka wafat, pahalanya akan tetap mengalir ke dalam kubur selama bangunan itu dimanfaatkan oleh umat. Eta kacanak maot geuning harta. Jadi justru cek Islam harta teh kudu kacana maot. Salah satuna ditasawufkeun kana jalan nu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Ini penting loh Pak. Ya, makanya tahun kemarin di Isra Mi'raj di MUI saya sampaikan kan, umat Islam teh kudu beung, orang NU teh kudu beung. Kunaon kudu beunghar saur Sayyidina Ali, maqamadin illa bil mal. Agama tidak akan tegak tanpa dukungan dana. So kurang bade acara silaturahim pangaosan saperlu masjid, syiar agama Allah. Cekap kutawasulan unggul, kemudian malaikat Jibril mawason sistem. Kudu kita mau membangun madrasah, mau membangun masjid, cekap istighosah unggul, ngantosan malaikat mawa besi jeung semen. Kudu ka toko material. Pertanyaannya, ari toko material tersalib dibayar ku surat Al-Ikhlas? Kudu duit. Matak duit teh pen. Ya, rukun Islam seperti Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Tak nu gratis tina rukun Islam teh ngan maca syahadat. Catat. Nu gratis tina rukun Islam ngan maca syahadat. 4 sisanya perlu dana, perlu harta Bu. Salat perlu dana. Priyogi maknya sarung jenguk kena kersolat ngadaguan pembagian ti caleg kan gitu.
kita yang harus beli. Puasa Ramadan peryogi dana, peryogi kita buka jadi sahur mah anggaran tina dana desa, apalagi zakat, apalagi naik haji 50 juta langkung ayo teh ongkos naik haji ibu catat. Jadi ayat tina rukun Islam ongkos wae 50 ini menandakan umat Islam kudu beunghar ngarah bisa mayar zakat, ngarah bisa munggah haji. Memang miskin bisa munggah haji? Bisa wae sih. Nah, jarang ya. Tahun kemarin, tahun 2022 di Rorokok aya ibu-ibu muslimat NU janda tua lieu eueuh kagak teu aya Kismin bin Balangsa alias Malaran, tapi eta ku Allah ditakdirkeun angkat hajian si kuring curiga ieu si ibi ngepet di mana. Akhirnya setelah halal bihalal saya datangi rumahnya, Bi, jangan ada dusta di antara kita. Kumaha kitu saya ari ibi ngepet di mana. Lah sok kamana enggak maksud saya kumaha cariosna biasa lunas ONH 40 juta. Kapungkur 40 juta tahun 2022. Dan cek saya di mana? Si ibi eta bari nyuruh cai soca kapungkur tos muslimatan, tos pengawasan muslimatan. Ibu wangsul pas nyebrang katabrak mobil. Eta nu nabrak langsung nyanak ibi karena mobil dijajakeun ka puskesmas. Saja jalan nyarios Bu Haji abdi lepas, abdi tanggal wanger Bu Haji, sadaya pengobatan Bu Haji dulu kadamang abdi anu nanggung, tapi tekenging diadukeun ka pihak nu berwajib Bu Haji, abdi karesa nuju rusuh. Cek si ibu eta Pak, tekenging nyebat Bu Haji, nah kunaon? Abdi mah teu acan naik haji isi. Oh teu acan bujang-bujang. Hoyong naik haji kan tenang ku abdi dibayar ONH na tapi syarat ulah diadukeun ka pihak nu berwajib. Cek si ibu eta deal. Nah jadi syariat munggah haji nate katabrak. Tak ieu tiasa janten inspirasi kangge sadayana. Lamun hayang munggah haji teu boga duit, simin namanya nyebrang jalan. Maksud saya itu nu miskin mungkin wae munggah haji, nah nu beunghar mah leuwih mungkin. Jaba aya leuwihna, di samping bisa munggah haji bisa menghajikan orang lain. Jadi urang teh kudu beunghar. Ye sae mana harta dimiliki kunu soleh atawa kunu teu soleh? Lamun harta dimiliki kunu teu ecereug Pak, bisa dipakai jinan, dipakai hura-hura, dipakai mabok berjamaah. Tapi lamun harta dimiliki kunu soleh, ya pasti memberikan manfaat kepada lingkungan sekitar. Dianggo hakaf, dianggo menyantuni yatim piatu, dianggo menyantuni jongkok, menyantuni janda tua. Kade Pak janda tua santuni deh. Lamun janda muda, janda pirang, ulah disantuni. Mata koleksi. Mun sapertos ayeuna politik nih, pemerintahan Pak, kepemimpinan saya mana dicepeng kunu teu soleh atawa kunu soleh? Dicepeng kunu soleh bakal memberikan manfaat, dicepeng kunu teu soleh bakal nyieun madar. Pak. Kersana pun lanjut. Kang Asep Abdul Aziz katingali akhlakna sadidinten ku urang, kasolehanana katingali Pak. Maknya urang rela nitipkeun suara urang kanu teu puguh. Nah, tilu cenah Kang Asep catat tadi sebut ya. Kita dijumlahkeun eta teh. Serius loh, penting Ibu Bapak, penting dunia teh. Dunia teh penting. Dunia teh penting Pak. Kita yang harus menguasai dunia itu. Soalnya kalau dunia dikuasai kudu teu soleh, hancur Pak. Idza usidal amr ila ghairi ahli fangtadiri sanah katana. Kalau kau menitipkan sebuah amanah kepada orang yang tidak ahlinya, tidak profesional, tunggulah kehancuran. Saatnya kalangan santri makalangan Bu,
Saatnya Pak, para ajengan tampil untuk mensejahterakan, tampil untuk menciptakan kemaslahatan umat. Kenapa? Karena Nabi pernah bilang, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik adalah manusia yang paling bermanfaat. Kade, linnas. Kemarin Kang Ajengan Dadi saya ceramah di satu kota lah di Jawa Tengah itu. Sambutan lah petinggi daerah nanti. Duka grogi pangitan payun para kiai, duka kohok deui. Khairun nas anfa'uhum linnas. Kecim kuring ira Rasul wa ujung sih. Kan linmas mahan sih. Kan deh, khairun nas anfa'uhum linnas. Bagi manusia yang lain. Ini penting. Nah, salah satu tujuan NU didirikan untuk kemaslahatan umat, untuk kemaslahatan. Kang Ajengan Dadi catat, orang NU mah semangat lamun diajak istighosah, diajak manakiban semangat. Kenapa? Dicontohan ku Rasul. Diajak membela tanah air semangat. Kenapa? Dicontohan ku Rasul. Orang NU mah semangatnya lamun diajak benar. Semangat. Kenapa? Yang selama ini disampaikan tentang Rasul pikarunyaeun. Rasulullah madamis nangi ngagara lem tilas palapah korma. Da kulem lagi dina palapah korma. Pugu Rasul terona kebeurahan. Rasulullah mah sering ngaganyel patuangan aku batu karena lapar. Cik aya di Cicalengka, warga orang Cicalengka yang harus menahan lapar, mengganjal perut dengan batu karena tidak ada makanan. Aya moal. Berarti Nabi besok digambarkan lebih balaksak daripada numpang miskin di Cicalengka. Naudzubillahi min dzalik. Ini penting loh. Sunan Nabi kantos ngaganjal patuhan ku batu kan 2 kali salami jumeneng teh. Ya, hiji pas ka boykot hartana CF, lajeng beliau hijrah ke Madinah can terangna naon, satu saha can naon sehingga ngaganjal patuangan atusan depan teh. Kan itu hadisnya sahih riwayat Bukhari dari Umar bin Khattab. Jadi tahun pertama di Madinah Nabi bikin depan tertak kami rukuk kami sujud teh. Sayyidina Umar pas beres ya Rasul sarila teh teu damang sehat mah muler ya Rasul sehat mah tapi tadi ka kuping jika otot-otot saliraan kaku tertak pas rukuk. Lalu Nabi mengangkat bajunya memperlihatkan ada kain putih yang melingkari perut beliau berisi batu-batu kerikil. Sayyidina Umar, ya Allah ya Rabbi ya Rasul salira teh lapar nya Mar atuh sanes nyuhungkeun ka abdi urang ceodean sok urang ieu ya Rasul bade jatuh bade naon. Apa kata Nabi? Bagaimana aku di hadapan Allah mempertanggungjawabkan kalau aku minta dari umatku? Gengsi. Singalarti maraneh teh cenah. Hiji eta tahun pertama ketika harta Nabi CF diboikot, kemudian Nabi pertama kali di Madinah. Kedua, ketika perang Khandaq, Pak. Ini hadisnya diriwayatkan oleh At-Tirmidzi, Ibnu Majah dan Abu Daud dari Jabir bin Abdullah. Saur Jabir bin Abdullah, sudah 3 hari 3 malam kami maraton menggali parit sebagai benteng pertahanan Madinah. Parit belum selesai, bendera musuh sudah terlihat. Nabi sedang memarkir batu, lalu perutnya keroncongan. Nabi ambil batu, menyelipkannya ke dalam perut, langsung melanjutkan kembali penggalian parit. Catat, emergensi. Musuh diharap, perang sakedeung berlanjut, benteng sang beres, maknya ngopi heula. Musuh diharap lapar, sok heulanya emergensi eta teh. Ulah dianggap moal poe Nabi teh ngaganjal batuangan ku batuangan 2 kali saumur hirup teh. Ini penting loh. Jadi semangat kieu nya da kieu abdi mah paming ceramah teh acan dituangkeun teh sok kieu. Makanya kehadiran Dadi nanti agendakan lagi dulu. Saya halapan tentang ke-NU-an di sini dari Ba'da Isya sampai jam 2 malam dulu itu. Nah, agendakan lagi kehadiran Dadi raya hal nya ngan ulah kerajab kieu nya da terpayung kieu nya. Kita akan kaji tentang materi itu, materi Nabi Benghar. Kita akan tunjukkan hadis, kitab-kitab otoritatif tentang harta kekayaan Nabi lengkap.
Ini penting loh, agar orang NU bangkit secara ekonomi, agar umat Islam bangkit secara ekonomi. Yang benar, tuh kata semangat. Diajak wae dah kenal malam padahal malaikatnya nuju ngaminkeun doa urang. Pas namanya ku abdi ditaruh soyong beungan. Cek malaikatnya teh serius maneh mah core. Moal jadi beungan. Sing semangat atuh. Soyong beungan. Atuh jadi nu kadua. Sing semangat atuh lah. Bapak-bapak sing semangat, bapak-bapak mah jiga resep miskinnya. Semangat atuh sadayana. Hoyong beunghar. Usaha. Tidaknya saur sepuh teh mah lamun hayang mayor kudu daek mayar. Lamun hayang nakeul kudu daek nakal. Lamun mung kalaparan kudu mineng pepelakan ngarah pepelak. Kan gitu. Leres teh. Hayang mayor kudu daek mayar. Hayang nakeul kudu daek nakal. Kan gitu. Ulah hayang untung bari gitu kan filsafat sepuh. Makanya harta kekayaan Nabi yang luar biasa banyak. Yang Nabi teh nanti kita kaji karena dengan dadi secara khusus. Nabi teh aya 8 posisi. Nabi teh sok digambarkeun teh Sayyidina Muhammad teh jadi nabi teh unggul. Padahal janten Nabi mangan 23 tahun Pak. Jadi bisnismen nama 28 tahun Pak. Lumawi karena Nabi sering diibad sholat nakumaha, tepanan zakat nakumaha, haji nakumaha, nikah nakumaha Nabi itu. Tapi jarang disampaikan kumaha Nabi bisnisna, kumaha Nabi mimpin negarana, kumaha bisnis Nabi, kumaha politik Nabi, kumaha strategi Nabi dalam melakukan kemaslahatan umat jarang dibahas Pak. Maka banyak ya orang yang sholatnya sesuai dengan Nabi, zakatnya sesuai dengan Nabi, hajinya sama dengan Nabi, tapi bisnisnya, politiknya jauh dina naon dicontohan ku Rasulullah Shallallahu Alaihi. Karena nabinya jarang diangkat dalam sosok itu loh. Ya. Jadi Nabi kaya raya itu sana simsalabim ibu. Mentang-mentang Nabi gadung cijat, mentang-mentang doa mustajab, kemudian beliau cengeng kepada Allah. Sugan Rasul ya Allah periogi domba buru tilahnya. Ya Allah periogi sapi buru hasil kerja keras, hasil kerja keras. Disampaikan dalam hadis riwayat Imam Al-Hakim, tidak ada nabi yang nganggur. Setiap nabi gaduh pakasaban, setiap nabi gaduh profesi yang menopang kebutuhan ekonominya. Kenapa? Allah tidak rela kalau para nabi kekasihnya hidup dari belas kasihan orang lain. Makanya para nabi itu mandiri secara ekonomi, gaduh pakasaban. Nabi Adam diuniakan dina hadis eta. Nabi Adam teh petani. Kabayang orang Nabi Adam lungsur di surga, di alam dunia can aya sasaha, can bisa COD-an. Ya otomatis untuk memenuhi kebutuhan Nabi Adam bercocok tanam. Nabi Idris penjahit. Tapi ulah dibayangkan Nabi Idris boga mesin jahit hijinya. Bari pukul lingat kalau lembur aya tulisan Vermac lepis. Mun aya nama Nabi Idris teh gaduh konveksi. Pengusaha garmen. Nabi Zakaria penjual kayu bakar. Mun aya nama Nabi Zakaria teh gaduh pangkalan gas LPG. Gaduh pom bensin. Kadek contohnya pom bensinnya, ulah pom mini. Maknya Rasul pom mini. Bensin. Nabi Daud itu pengusaha logam. Disampaikan di dalam Al-Quran wa alanna lahul hadid. Daud mampu melunakkan besi. Lain jagoan Nabi Daud teh besi dipleng-pleng juga tukang sulap. Maksudnya Daud punya keahlian, punya profesi mengolah biji besi menjadi barang-barang bernilai ekonomis. Dicontohkan di dalam Al-Quran, Daud disuruh oleh Allah membuat 300 rompi anti peluru. Mun ayeuna mah Nabi Daud teh komisaris PT Pindad. Nabi kita pedagang, Nabi Yusuf politisi, Nabi Yusuf itu menteri loh. Nabi Yusuf itu tadi urang makan tapi para nabi, Bapak catat, para nabi anu maksum doa mustajab
mustajab gaduh mukjizat masih keneh usaha maknya urang Cicalengka nabi lain tapi memulu usaha paneka teh luar biadab. Ini penting loh. Faida udiyatis sholat fangtashiru fil ardi wabtagu min fadlillah kata Allah. Kalau sholat telah ditunaikan ulah cicing wae dina sajadah. Fangtashiru fil ardi, bertebaranlah kalian di permukaan bumi, cari karunia dan rezeki dari Allah. Jung kasabrang ka Palembang ari balik mawa. Ibu bapak hadirin sadayana, tos jam itu terakhir. Tekaraos, ibu tekaraos, adi makaraos. Sok solider ki, dunia egois. Tekaraos. Jadi nuka dua naon Isra Mi'raj teh? Keseimbangan dunia akhir, keseimbangan hablum minallah dan hablum minan. Kan di urang masuk di heureuyat kitu lamun aya ajengan bisnis, ajengan dudunya cenah. Manya ajengan dudunya ta eta teh argumentasi musyrikin Quraisy lah. Sok dina Al-Qur'an kan gitu. Kenapa musyrikin Quraisy tidak mau beriman kepada Nabi? Apa alasannya? Maknya Nabi sok ka pasar. Maknya Nabi sok COD. Jadi hayang teh musyrikin Quraisy jeung Yahudi mah nu ngaranna Nabi teh cali ke dina meja kieu. Eta teh argumentasi musyrikin Quraisy. Nabi itu bekerja loh. Ya kerja. Sanes kumpul nyontoan dimotivasi kaum muslimin teh ku Rasul teh sangkan usaha. Dina hadis riwayat Imam Bukhari, Nabi bilang, siapa orang yang melangkahkan kaki mencari nafkah yang halal agar keluarganya tidak makan barang haram, setiap langkahnya fi sabilillah hatta yarji'a, kata Nabi. Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Nabi menyampaikan, at-tajiru shaduqul amin, pedagang yang jujur, pedagang yang tidak pernah menipu pelanggan, pedagang yang tidak pernah merugikan konsumen, ma'an nabiyyin wasyuhada wasyolihin, kata Nabi. Kelak di akhirat akan berkumpul dengan para nabi, syuhada dan sholihin. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, Nabi juga mendeklarasikan, man talabad dunya halalan, siapa yang mencari harta dengan halal, istighfafan anil masalah, agar dia terhindar dari meminta-minta, jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamar lailatil badri, kelak di hari kiamat Allah bangkitkan dia dengan wajah glowing, dengan wajah berseri-seri seperti bulan purnama, ciri Allah ridho kepadanya. Lalu dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani, Nabi juga menegaskan, man amsa kalan min amali yadeh, siapa orang yang di sore hari merasa lelah karena dari pagi capek mencari nafkah, amsa maghfuran lah, pada sore itu pun dosa-dosanya Allah ampuni. Ibu bapak mulih di Pangdamelan sonten teh sumping ka bumi capek penat berpeluh keringat kenging alit mana Nabi mustahil bohong, dosa-dosa ulang dihapunten hari takene. Pirapun teu kabita eta umat Islam sangkan usaha mata asa kacida we umat Islam teh membangun usaha. Nabi na nyontoan beunghar, Nabi na motivasi usaha. Ini penting. Hayang beunghar? Udah beladinya mah betah miskin. Hoyong beunghar repe. Sing semangat. Hoyong beunghar. Hiji usaha. Kedua, mentalna kudu mental beunghar. Karena kaya dan miskin itu mental. Ya, bukan hanya finansial, mental. Nabi telah mendeklarasikan, lamun ibu bapak hoyong beunghar
maka mental kudu mental beunghar. Apa kata Nabi? Al yadul mulya khairum min yadis supla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Memberi lebih baik daripada menerima. Artinya kalau kita ingin kaya, hiji getol usaha, kadua ulah hayang diber, tapi kudu hoyong mer. Ngan lamun aya nu mere ulah ditol. Gitu. Dan nu sama hayangna Pak lain dari mana? Maka bila ta'limul muta'alim, para santri mengkaji, salah satu penyebab kemiskinan adalah tomat hayang diber. Nah di rorompok mah ibu dikasih mental masyarakat ayeuna tos mental miskin. Lain ngumpul hayang dibere pangarsa di Tasik mah lamun teu kabere teh sok kukulut tuh. BPNT teu kabagian, RT RW diomong. PKH teu kabagian, kuwu dicegah. Dikasih. Ari di Cicalengka sami. Buat di dieu. Ini penting loh kita merubah mindset. Lamun urang hoyong dibere ku batu, kita punya perasaan ingin diberi orang, ingin dibantu orang, Allah akan ciptakan kondisi kita pantas beri batur. Tapi sebaliknya kalau kita ingin memberi, ingin menolong, ingin membantu, Allah akan bukakan pintu-pintu rizki dari berbagai arah. Ya. Sakitulah menggasa kabeh hatur. Ngan sate acan mungkur, misalkan tadi teh ngobrol sareng kesana pun lanjut Kang Asep Abdul Aziz teh hoyong syukuran tawasulan cae cenah tawasulan mah kumaha iraha ayeuna maksudna anu hadir di ieu pangaosan engke pas bubar di amplopan 200.000 ewa hoyong ibu kenapanya ngaji geus alami miskinan lamun diantep mah abadi ieu leklit ieu abdi teh can garing letak lamun hayang beunghar ulah hayang dibe hayang tok ya, kupingkeun ulah protes, kupingkeun. Abdi di awal nyebat misalkeun. Kares ari misalkeun teh teu nyaan. Hiji, kadua abdi narosna hoyong alim sanes bade ditampi atanapi moal. Palingan balangsa. Tapi kalau ini suami ragu lah pesimis, optimis. Ibu, bapak, ya, sekali dari kadek, hiji, usaha, kedua ulah hayang dibe, tapi kudu hoyong me, sakitu. Ngan lamun aya nu mere, ulah, tah diurang mah, sabalikna, dina hate hayang dibere. Tapi eueuh nu mere tah eta teh teu dunia teu akhirat dosa heueuh hasil henteu. Makanya di peringatan Isra Mi'raj ini mari kita merubah mental kita. Mental umat Islam itu mental tangan di atas, bukan mental tangan di bawah, dan perlu kerja keras agar bisa menjadi tangan di atas. Tulis jam status. Perlu kerja keras agar bisa menjadi tangan. Ini penting. Ibu bapak hadirin sekalian. Pak kagok 10 menit deui yos. Oke, jam 4 ya. Jadi nu kahiji naon cenah Isra Mi'raj teh? Optim, semangat menatap masa depan. Karena kita punya Allah yang maha segala. Wabil khusus kapun lanjut. Nah,
Kasih Abdul Aziz ulah letik burit, ulah kumeok memeh dipacok. Ya, kita punya Allah yang maha segala. Tidak ada yang mustahil ketika Allah berkehendak kun fayakun. Santri kudu makalangan. Kenapa? Santri nu apal halal haram, santri nu boga motivasi kumaha menciptakan kemaslahatan umat. Makanya sing jadi. Kedua, angsa Isra Mi'raj keseimbangan antara dunia dan akhir. Nah, mata upami ike aya nu naros ibu-ibu nu teu hadir. Naon tadi Isra Mi'raj di Al-Faruq teh dudunya. Temana teh dudun. Kenapa dunia teh penting, akhirat mah kumaha di dunya. Nu katilu lah ngarakele. Ketika Nabi Mi'raj, nah ieu bekal sukses. Ketika Nabi Mi'raj disampaikan dalam hadis Bukhari, Muslim dan Imam Ahmad, Nabi melewati 7 langit kan? Di langit pertama bertemu dengan Nabi Adam, langit kedua bertemu dengan Nabi Yahya dan Isa, langit ketiga dengan Nabi Yusuf, langit keempat dengan Nabi Idris, langit kelima dengan Nabi Harun, langit keenam dengan Nabi Musa, langit ketujuh dengan Nabi Ibrahim. Simpuring emut kok kunaon urutan nabina kaacak. Nabi Adam di langit kahiji, enakna lamun Nabi Adam di langit kahiji, di langit kedua teh Nabi Idris. Tapi Nabi Yahya jeung Nabi Isa jeung kunaon Nabi Yahya Nabi Isa salevel langitna sasarengan. Cenah sasarengan dakwana ari Nabi Harun jeung Nabi Musa sasarengan tapi beda. Nabi Harun mah di langit di lantai kelima, Nabi Musa mah di lantai genep. Kita akan kaji tapi rada panjang gitu lah. Nah, terus melalui eta Nabi berjumpa dengan Allah. Tapi catat, Allahnya tetap mukhalafatul lil hawadis qiyamuhu bin la yahtaju ila mahallin wala muhasib. Allah tidak bertempat. Catat. Ini akidah ahli sunnah wal jamaah. Nikmat terbesar jangankan sebelum mati, kelak di surga, nikmat terbesar adalah berjumpa dengan Allah. Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Puncak kenikmatan di surga berjumpa dengan Allah. Rasulullah telah mendapatkan puncak kenikmatan itu, musyahadah sareng Allah. Turun kembali ke dunia yang fana, tos enak nikmat terbesar musyahadah sareng Allah. Tapi Rasulullah tentang mantan lungsur deui ke alam dunia ngahiji deui jeung urang umatna. Kunaon Rasul ngantunkeun nikmat eta? Karena beliau deudeuhnya ka urang umatna. Nu mawi hikmah katilu tina Isra Mi'raj ieu, lamun urang geus aya di puncak karir, kalau kita sudah berada di puncak kesuksesan, kade ulah poho anu dihan. Diraku Kang Asep Abdul Aziz mah tukangna ceramah Isra Mi'raj. Lamun ke Kang Abdul Aziz jadi kade ulah poho ka konstituen, ulah poho ka dapil. Kenapa? Mereka membutuhkan perhatian dan kasih sayang, uluran tangan kita. Isra Mi'raj mengajarkan Nabi tidak bertengger di zona nyaman. Nabi tidak nyaman di Menara Gading, tapi beliau turun ke bawah bersama-sama membimbing umat, mendampingi umat menuju kemaslahatan. Muka opat, ada yang menarik. Ketika Rasul mendapatkan perintah 50 kali sholat, pas lungsur dipegang ke Nabi Musa kan gitu di hadisnya. So Nabi Musa teh kumaha ajang SKT Allah teh iya bangsa cenah nganda mendapati kewajiban 50 kali sholat sabulan Muhammad sadinten kan sapoe Muhammad mohon sadinten ya Muhammad akang ngabejaan makhluk umat akang wae Bani Israel anu calerdas anu uleg Yahudi mah cerdas uleg Pak pekerja keras matak maraju umat akan wae nu calerdas uleg pekerja keras dibere 50 kali sholat sapoe sapeuting memble Muhammad homo umat hidup nu resep tiktokan jeung COD-an lah dibere 50 kali memble Muhammad
Terus kumaha atuh Kang? Unjukkan ka Allah nyuhkeun keringanan isin ulah erang Muhammad keur didinya mah 50 kali salat teh teu sabaraha gampang karena imannya sudah luar biasa. Tapi keur nu kararieu mah ieu Muhammad tong boro-boro 50 kali salat, 5 kali salat sapoe-sapoeting pas mong adzan asar Allahu akbar geus asar deui. Jika kakek luas kadangnya abang laras gitu tapi ngali tina kicau kana teras kumaha sing nyana sing deudeuh ka umat hidup bakal berat Muhammad Rasulullah isin-isin oge unjukan ka Allah nyukeun keringanan demi saha demi urang umatna deudeuhnya amela urang nu lemah tah nu ngawingke kana Syekh Abdul Aziz lamun sudah mendapatkan amanah dari negara berupa mewakili masyarakat di DPRD kade bela mereka yang lemah bela mereka masyarakat rakyat yang mustadafin melalui amanah yang telah kau terima. Ini penting tunjukkan lungsur dari cair Muhammad alhamdulillah kan seberapa ya lumayan di kirangan 10% jadi 45 mohon berat kami Muhammad tunjukkan keras Rasulullah tunjukkan terakhir seberapa Muhammad ini kantun 10% 5 kali Muhammad 5 kali asa berat kene sih ke urang dicalek mah terus sekat sakit kan isin gitu kan. Jadi negosiasi sholat itu menunjukkan kepada kita keberpihakan kepada masyarakat kecil, keberpihakan membela orang-orang yang lemah. Rasul teh isin-isin dia unjukkan ke Allah kunaon pilih umatna kegiatan nampi aturan 50 kali sholat janten ke Kang Asep Abdul Aziz lamun geus aya di DPRD nyieun aturan teh ulah ngeunah ceuk sorangan pikirkeun kira-kira aturan ieu lamun disepakati lamun diketok warga masyarakat nu leutik ngeunaheun moal gitunya cerdasnya jadi sagitulah udah sakami atur ulah lami-lami teh kurang simpulkeun tujuan Isra Mi'raj itu hiji optimis semangat menatap masa depan kita punya Allah yang maha segala. 2 seimbangkan hablum minallah hablum sing seimbang akhirat jeung dunia. 3 katilu naon ulah sukses sorang ulah menang sorang tapi kudu ngaragap kata terang kudu deudeuhnya kanu leutik sakitulah nu biasa kami atur mudah-mudahan kuwasilahna urang ngadugikeun nabi teh beunghar mudah-mudahan Allah ngalimpakeun rezeki anu barokah ka sadia mudah-mudahan nu hadir di ieu pangaosan sing baleunghar sadia cek ibu teh lamun beunghar sadaya saha nu miskin tenang loba nu teu hadir ngaji dadu didoakeun ge nu hadir di pangan salah saha teu hadir ngaji sakitulah hapunten tina sanes kanten kalepatan mudah-mudahan aya manfaatna hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.